Ari Mama Adang mah almarhum kebungkur. Mama Adang putra ama Khalifah mah. Mama Adang mah kaistimewaan anak dina ilmu. Naon bae sok janten panarosan para ulama, guru mantenanana naroskeun ka murid. Mama cicerah ama eyang cicerah putra Mah Amin ngahaja naroskeun mang pirang-pirang masalah anu teu kapecahkeun ku pantar eyang cicerah. Sumpingna ka saha? Ka murid. Sumping ka dieu ka Mahmud, cing dangeun pangnanyakeun ka eyang. Sanget teh. Pangnanyakeun ka eyang masalah ieu teu harti ama. Mama Adang mah solenangkeun sinya antosan mah. Sumping ka dieu, ulung salah ge. Kaulan iya kulan ama cijerah naroskeun masalah iya tah ka kuping waleran teh eyang teh kieu mulih deui ka ditu kieu kulan waleran eyang kieu cacak pantar ama cijerah mun ceuk logika geus teu harti komo pantar Mama Adang muridna kitu tah Mama Adang mah jadi panarosan logika saur ama cijerah saur Buya Lon teu saul para ulama nusanesna Adang mah lain urang dunya urang kubur da Adang mah wau jeung urang kubur Mama Adang mah sering tepang sareng eyang teh Mama Adang nyeuna anu ningakeun malah bade pupus Mama Adang aya nu nyaunan ti dieu mamang disaur ku eyang supir ka cenah kitu eyang teh tos di luar ti dieu teh aya naon kaulah eta geura balik surat kami karunya ka ilahi kami teh hurindang nu marenta doa ka ilahi da lain menta akhirat menta dunia ari teu di dadangan ilahi bisi cunang ari di ladangan mentana dunia geura balik pade pupus pisan amana disaur teleku iya tuh siga kitu bugok jeung ahli kubur teh siga kitu taroskeun we ka ahli kubur siga kitu oh. Mama Adang mah kagagahan kasaktian Mama Adang lain meunang tapa Mama Adang saktina teh saktina teh Mama Adang mah ukur ngagrowe ka kolot ka bapa aya mana saha eyang Khalifah ama Khalifah nyaeta Eyang Zainal Abidin ama Khalifah Mahmud tuh rakana Mama Adang Mama Tahir Mahmud moyan kagagahanana Mama Tahir mah saciduh metu sakecap nyatana moyan kuninga lamun janten Mama Tahir mah kagagahanana moyan tos teu bilut deui margi kengeng tapa Mama Tahir make tapa. Sohor Mama Tahir. Ika pami kaluar seuneu teh tina dampal pandangan kecap. Kebos juga dina film teh geuning. Nah. Mama Tahir, Mama Aceh pun wa raka apa di bojong ya. Mama Aceh waktos anjeunna nanang maju-maju di serah nah, getruk tapa suruh teh siga kana besi pusat hijil cahaya tingali teh nyapa teh getih we di dinya tuh nah aya tos kitu leng teh dieur anjeunna teh tuh dugi ka teh emut di emut teh tos teu kieun dugi ka ka bumi teh morona panas tiris teh kiat ajeunana. Lajeng weh di sumpingan ku mertua nya teh Mama Tahir. Mertua teh. Kunaon cai? Ki. Lajeng ku ajeunana di kebakan, di bakan harita keneh damang. Cing yuk. Bapa anteun. Sanes. Es kibate bapa kolot ka ajeunana teh. Mama Tahir.
bapak jadi. Ajeng cana kekeseran di dia cana kulan. Di gigirin eta teh ayat tangkal tisu. Gede, daun tisu. Di sawah. Hanya nerulah tereret kaluhur. Lajeng teh sasauran si monyong sia. Surna teh bari tutunjuk. Sia teu majikan tenang ngaruksa ka anak aing. Rasakeun sia dampaleungeun kenca aing. Surna teh kitu ditempelkeun eta dampal pananganna ngegebos jadi ruhak eta kene. Seuneuh eta ngegebosna eta jadi ruhak kabehanana. Rasakeun sia. Oh. Kitu mamah tahir mah. Paling mau film nu kitu teh nya. Gitu film. Lalu lama. Ramakna surna Rama Mamah Tahir ama Kalipah pamenu jadi peuseulan teh panginten cangkeul ieu kagagahan eueuh layar dipake henteu meureun nya. Cangkeul upami nu cangkeul teh si panangan teh peureup teh kana panangan keun anyana kieu gebos gebos eta sing si sunu teh sing gorolong segede bae bliter. Eta mun kena kana kain teh tutup jadi ruhak. Gorolong teh eta ngaliwat teh ngukul jadi ruhak. Pemikiran teh gebos gebos. Nanti kita tak kita ramah nanti sama Kalipah teh. Nah, ari raina Mama Adang. Mama Adang mah teu apa sih ga? Mama Tahir, teu kacatur, kiji waktos, aya masalah segede jeung raka ieu Mama Adang. Mama Adang periyoge awi. Nyaeta ti kebon anu jadi rama kitu, kebon sadayana we da ti takakantun rama ka kantun sama Kalipah teh. Miwarangan anjeunna teh. Heh, miwarangan ka pakacara anjeunnana pangalakeun awi. Kumaha cenah upami aya umi ama ngawagel bejakeun wae ceuk kami. Cenah teh kitu, cenah gedog-gedog ka awi. Sumping mamadai kita saha bareng ngalai. Piwarang mah ada kurang. Nah, teu bebeja heula ka kami. Benu atuh mamadai. Benu atuh. Teang ada saur mama cenah itu ulah mama tahir benu teh teh mun abdi ditegon teh wara tuh sareng kana nah ada sarua kebon bapak kene cenah teh kitu ah lajeng sumping mama ada di kebon awi ya. Sumping mama ada aya naon kan nah ada teu bebeja heula apa cenah kebon bapak ieu mah maka kudu bebeja benu tah amatahil amatahil eta nuju benu teh ukur antal dangpal panangan kana tangkal keingeun gebos gebos eta seuneuh gegebos aja di ruha saking anjeunna nahan amarah kanu jadi rai tuh kumaha rai batur malumpat birat kabe cieun atuh amatahil di kitu nya mah mun kana ka urang sieun kumaha Mama Adang. Mama Adang mah disampeurkeun bari nyamat Rama. Padahal mana teh Mama Kalipah tas pupus. Bari nyamat disampeurkeun Mama Tahir. Bapak, nanyaan teh ka Kang Tahir wae. Bapak, nanyaan teh ka Kang Tahir wae. Bari bapak-bapak eta kakarek nyebut bapak besek teh eta. Taneuh nu sakitu teuasna jadi leutak jang. Sematuur babalak kesekan kitu. Heuh, jadi beurat teh siga kumaha kitu. Eta Mama Tahir ningali nu jadi rai si kitu berkabur dugi ka walami Mama Tahir teu metek ka Mahmud sieun ku Adang dugi ka kagungan garwa jangan geuleureun ka sieun ku Adang ningali kitu mah da lain tidinya gagahna ti ditu eta mah gagahna ning hareupan gagah bapa atuh eta mah jadi Masya Allah ahli kubur kelas wali majang ulah diseruakeun jeung kelas bocokok jika urang ya ulah mandak minta tulung ka ahli kubur ulah diseruakeun da lain minta tulung ka bapak kapir lain minta tulung ka tukang mabok lain tapi ka
hamba-hamba Allah nu kagungan pangkat luhung di mungguh Allah, nu doana dikabulkeun ku Allah, nu kagung dipaparinan kedudukan bisa nyapaatan, bisa melaan ka sahabae, boro-boro tina musibah dunya, tina sumeneraka ge tiasaeun.